Halo dong. Oh, boy, aya naon? Mana maneh? Bisa ka imahna tuh sakedeung? Aduh, boy euy, aya keur acara. Oh, oh atuh. Soalnya iya gitu maksudnya di imah usaha saha gitu. Orangnya keur ngopi gitu. Wah, kembali kita boy. Uing ayeuna OTW ka maneh? Boy, sa boy. Boy. Telepon ku aing gitu ah. Dedeng nelpon. Boy, ning di imah tuh saha? Hor. Emang usah saha di imah mah? Aing keur dulur aing ge ngopi di dieu. Eta aing teh maksudnya naon maneh nita ka imah teh sangahatkeun eta sepak urang nu bolong teh anu gambar Barbie nya nu lope-lope eta. Tuh. Eta sepatu we. Goblok sih mah samu. Ih.